sadayana oge di dieu cenah Pak cenah kapupur cenah samemeh aya di istilahna di nu sanes-sanes kitu nya urang teh inget-inget karuhun urang baheula cenah. Cenah ayeuna cenah ieu teh kaasup seueur Pak lamun dibandingkeun kapungkur mah da kapungkur mah saya masih apal cenah istilah Desa Hanum nu 20 somah kitu nya saya mah 20 somah keneh Desa Hanum kitu nya. Pasti kan ukur 20 urang nu ngariung di dieu na ge kitu nya. Jadi ulah dia sebat saeutik da kapungkur teh sok kita mah saalitan kitu nya. Nu ka hiji eta anu kadua cenah istilahna urang bade nya jelaskeun ka sadaya kunci yen sadaya kunci nu aya di Desa Hanum baik nu ti Cukang di Sukaharja anu di mana bae itu sadayana ge angger-angger nujuna mah ka dieu kitu nya. Teu cenah nu itu mah ka mana sadayana nu Desa Hanum mah ka dieu nujuna kitu nya. Terus dia anu sanesna peda sim kuring tos nyirian Pak, nyirian makam karuhun anu cenah tapi saya ge jangjina cenah kitu nya. Cenah makam Ki Indra teh beulah dieu, makam Ku Leutik teh beulah dieu, makam Ki Jamanir beulah dieu, makam Nini Tapin, makam Aki Jembrang, Aki Serajaya, kamari malah makam Aki Jangit. Abdi cenah kitu nya, cenah naroskeun tinu terang. Tos dicirian peda kitu dina mah dicirian di peda tos aya batuna, kadang-kadang tos aya jahulna kitu nya. Bisi abdi salah kitu nya eta mah da abdi mah ngaduruskeun cenah kitu nya, paling dinya kitu nya. Makam Ki Anu teh belah dieu maksudna mah eta karuhun-karuhun urang supaya istilahna mah di aku da urang teh datang cicing bela betak di Desa Hanum da gara-gara ya asal usulna kitu nya. Maksudna mah kitu sanes istilah urang ngaramatkeun anu ari karamat mah karomah sadayana ge kitu nya istilahna mah zaman nu tos bubuk babak di Desa Hanum mah kitu nya. Eta nyuhunkeun istilahna di ku bapak-bapak isukan hiji waktu nitipkeun ka anak isu karuhun-karuhun urang teh kitu nya. Sadayana oge istilahna insyaallah turunan anu di dieu kitu nya. Eta supaya istilah tetep dijaga lah ulah sampai cenah diiahkeun gitu bahasana sapertos kitu. Terus deui cenah ieu kamari cenah punten ieu Kang Toson cenah kitu istilahna pakunci ayeuna cenah kenging tugas diserahan cenah ku Aki Sukardi kitu nya istilahna mah kitu cenah ngiring urus di dieu atuh ari saya mah jadi syukur-syukur gitu nya intina tapi cenah urang teu moal rek ngaleungitkeun lah sabenerna mah kangge Aki Sukardi ge aya sertifikat mah kita teh sabenerna mah sertifikat sami aya ngan can di eta can ditandatangankeun sertifikat yen pernah ngurus kitu nya pernah ngurus gunung dari luhur aya pengakuan di desa sami tos didaftarkeun ku abdi di desa sareng di kebudayaan tapi berupa sertifikat sanes artos kitu nya yen Aki